Ya, dagang naon eta? Sol patu aing lain dagang. Ah, urang kebeneran ya aya rek ngesol. Naon? Oh, sok atuh tunda heula atuh lain naon. Aing mah Sep. Naon eta mah nya ieu radio di sol kumaha urusanana ieu? Ye, sama. Mah nya radio di sol. Sep mah mah itu kumaha urusanana. Baik urusan-urusan tah ieu urang pangasolkeun. Tah. Urang teh kamari teh ngaliwat ti beubeut. Tah. Naon? Moal bisa disol atuh nu kieu mah. Apa Sepatu aing mah ngesol teh. Apa ngesol parupanya atuh teh ieu na tong ku bola atuh ku lasan. Mah nya solan mawa koas kieu. Tukang sol naon? Puguh kitu ngesol teh. Teu bacus mah tong jadi tukang sol atuh. Nggak jadi kamal panci. Ah, riweuh we.